Para mitra kaum dangu nusami-sami ngabandungan di dongeng di mana wae linggihna mitra para mitra anu priyogi mah aya saluranana ai di YouTube mah para mitra sakuliah dunya anu priyogi mah aya saluran pemaya saluran tiasa nampi YouTube para wargi tiasa nampi dongeng Mang Jaya. Mang Jaya ngaturkeun nuhun wilujeng ka mitra-mitra urang sadaya nuju cenah bumen-bumen atanapi nuju usaha di luar negeri para mitra nyiar kipayak wilujeng mugi-mugi hasil maksad kade bami pros hasil ulah lali kalbur matu banjar karang pamilangan kitunya para wargi dongeng enteng nuju dihancaku Mang Jaya teh getih karangan kiliksa ayeuna para mitra nincak bagian ke-27 teh karawasnya 27 bagian we sabada namatkeun bagian ke-26 ayeuna nincak bagian ke-27 Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Kade nu teu acan noel subscribe, like sareng loncengna para mitra di toel bae. Anu bade ieu komen mangga nyerat bae komen manya para wargi atuh salajengna nu bade ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun nuhun nyangakeun getih karangan kiliksa dina bagian ka-27. Wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, wilujeng tepuang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Getih Karya Kileuksa. Ieu dongeng kahaturkeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atuh kasugri kaum dangu sadaya Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun dongeng ieu dina bagian ka-27 aya teh para wargi upami teu lepat mah nalika urang paturai dina bagian ka-26 teh parantos dugi ka nalika Widarya bade nepangan Mang Uu kumargi anjeuna naon teh diutus kunu jadi lanceukna subana pikeun nepungan Mang Uu kumaha tu keluarga Mang Uu mangga urang sami-sami bandungan bae wilujeng ngadangukeun ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberah mana. Widarya harita teh geus nepi ka imah Mang Uu. Kasampak teh nurek ditepunganana keur diuk dina bang barung bari udud. Panon melong ka langit ciga nu jara rauh paninengan. Ari bisiti keur kacai ngumah piring sedengkeun Jang Imo ngadapang dina palupuh bari mukaan buku karesepna da meni geus kucel. Punten, Mang? Diangkat-angkatan, Mang? Ceuk Widarya bari mangku. Wah, Aden. Sok jali den, aduh. Mawi deh, iya, keur harorea mah ieu teh den. Lah, balik ti pagawean teh terus we ngalamun sok nikmat, ari ngalamun teh den. Lah, hayang naon-naon ge laksana. Temal Mang Uu bari seuri diukna pindah ka jero. Malah Widarya ge nuturkeun gugek di tepas hareup. Nuhun atuh aya di bumi mah. Bunga aja abdi teh ka dieu, Mang. Alah, aya naon den? Duh, ini acara reuwas, Mang teh. Mang Uu kageteun. Ah. Kedah reuwas-reuwas, Mang, da abdi mah teu naon teh. Teu ngabantu nu mata keuwas, ka dieu sok teh aya perlu we maheutkeun janji kamari teh, Mang. Kumaha tos ditepangan deui tukang ngarame teh? Da abdi teh teu terang hiji-hijina. Widarya tog moal nyaritana maksudna mah teu nyaritakeun lain-lain. Oh. Oh, da den duh. Teu acan den, mamang geus teu ka mana-mana ieu teh. Mamawi teh acan kabujeng den. Nah, kumaha tuh jantanannya adenya? Sareng di mana heula ngarame teh atuh naha di Pali Kalera tanapi di Pali Wetan? Sareng bade ngarametna iraha tuh ngabitanana? Ceuk Mang Uu jiga nu dina senaker lantaran geus janji rek ngabantu kamari teh. Kieu Mang, sakur nu geus disebatkeun ku Mang teh basa kamarinya. Bawa bae ka kabeh ka sawah, gawekeun sina ngaramet Mang. Mun aya deui mah tambihan we lah supados tereng rengse. Da biasana ge sok su 10 jalma. Ari nu rek diheulakeun sawah kaler Mang sarta ngamimitianana isukan. Tak kitu we nyamangnya. Ceuk Widarya bari pepetan. Teteh lah geus ahli kana ngatur pagawean di sawah mah da pugu geus taun-taun diajar tani malah geus jadi patani. Oh, hehehe, gampil atuh den ieu teh mah. Kantun ngawartosan ka bimunah nu jadi kokolotna. Engke lah diwartosin ka baturna. Mangga kumang bade ditepikeun lah. Pikeun waragadna mah langsung ge ku aden diutih atur lah. Dan nu kamari mah tos dipasikeun sapalih.
cek Mang Uu bari ungut-ungutan tanda ngarti. Nyanuhun atuh Mang. Upami parantos kitu mah da anu perlu priyogina ge mung sakitu abdi mah. Omat Mang ieu kedah diperatos kenya. Supados teh rengse bawa kuna malah. Jadi upami teh acan beres teh sok asa boga pagawean abdi mah. Widaria ngaluarkeun duit tina saku bajuna pok deuna bahan omongan. Tapi kanggo jajan budak mah lah hatur lumayan. Iya, den teu kedah deh lah. Sawios deh lah. Da Mang mah sanes buburu atuh. Kitu sote ngabantu ka ade numutkeun ka duga Mang. Sawios deh lah. Sawios tong masih narto segala rupi. Jawab Bang Uu. Dibutuhin ku duit. Da maksudna geulen rek nyalo neangan pagawe ieu mah karunya kanu karuli harayangeun meunang pakulian. Ih. Ieu mah sanes muruhan da teu cukup ari dipake buruh mah Mang. Mangga tampi ku Mamang lah mumpung kuring boga duit ieu da mun teu boga malah moal dibere. Ieu mah tami lumayan emangan, Mang. Kanggo ngagalih rokok da aya ageung mah henteu atuh. Kurmahi keur jajan budak we keur meuli es Widaria keukeuh mikeun duit. Tapi Mang Uu keukeuh teu narima akhirna Widaria ngagupayan Jang Imo. Nu digupayan meni haripeut nyampeurkeun. Enon agan cek Jang Imo bari manggut. Manehna geus nyahuan yen Widaria jalma hormateun manehna atuh teu culangeun. Ye sakuanjang keur jajannya. Atawa bikin ka emak. Widaria mikeun duit. Puguh we budak teh meni teu sirikna ngarontok para mitra. Ari lantaran duit teh lain seutik-seutik jeung diresep we budak mah. Mun dibere duit teh malah harita ge teu ngomong deui. Geus narima duit mah lumpat murubi siti nu kakara datang ti cai. Nempo kitu Mang Uu ngan ukur colohok hatena mah ngarasa era ku kalakuan anakna, tapi teu bisa naon-naon cicing bae. Permios Mang, moal ami tos beres ki mah. Aya kene uruseun ieu teh lah, rek neangan keur tukang nyemprot abdi teh. Cek Widaria bari nangtu. Har. Nah tuh engal-engalan teuing adeh lah. Mun ieu acan cai-cai acan atuh da. Eta si bibina keur ka cai deui. Mang Uu handeuleun. Canyuguhan semah meningaan meninganggur bae teu cai-cai acan. Ah, sawios Mang pokona mah pada melan rengse. Nuhun atuh disangeban ge abdi mah. Ah naon teh sok hese neang jelema loba teh. Mah atuh Mang Permios. Kumaha aden Mang Ama? Keuna kumang ge bade dileroskeun. Geus kitu mah leos Widaria bali. Hatena ngarasa tenang lantaran nu digarawe geus meunang sarta moal gagal ari jalanna Mang Uu mah bubuhan geus ahli tibaheulana. Mang Uu urut panyawah bah samin anu geus loba kawabuhan ka tukang buburuh ngaramet atawa macul. Sanggeus Widaria bali bisi ti nyampeurkeun leungeuna baraseuh keneh datas ti cai. Paroman bangun heran gek diukareupeun Mang Uu. Panon meloong jiga nu panasaran lila-lila pok nanya ka Mang Uu. Aya naon den Widaria teh? Make mere duit ka budak. Curiga kami mah bisi keur ngolo-ngolo. Pokna jiga teh sugema aya nu mere duit teh. Hate bisi ti ngadak-ngadak robah kurang kapercayaan ka kulawarga Buwarti. Ku kituna ti saprak anakna maot ku jurig hulu tea. Ih, sok ka mana wae maneh mah pikiran teh. Eta mah lain mere teu puguh, tapi puguh. Ai den Widaria teh minta tulung ka Akang sangkan dipangneangankeun pagawe. Sawah di sawahna keur meujeuhna loba pagawean. Nyeta loba rameteun, taku Akang dibantu nya meunang jalma tujuhan. KBG par ibu-ibu nu baheula sok karuli dibasamin nu di kapalaan ku Bimunah sarta geus paheut isukan rek digarawe. Tari den Widaria dirituna mah berterima kasih ka kami nya minang katanana mere duit ka kami. Ngan teu ditampanan ku kami teh da ingetan teh asa teu kudu diburuhan kitu-kitu wae mah. Tapi den Widaria pinter bakat ku bungah meureun. Pedah pagaweanana dibantu ku Akang. Nya duitna teh dibikeun ka budak. Kitu lalakonna teh. Ulah sok kuring sangka pamali, matak jauh rejeki. Keun bae da nu mere mah ridoeun. Ulah sok poek pikir bisi goreng temahna. Tak kitu euy ti euy. Cek Mang Uu ngajelaskeun meuni panjang lebar. Atuh bisi ti olohok bengong ari ngadenge kitu mah kaduhung geus nyangka goreng. Geus kitu kusiwal ngaluarkeun duit anu ti Jang Imo teh. Duit halal geuning kop sawarehkeun maneh mo. Sawarehkeun emah nya, lumayan keur meuli minyak tanah saminggueun. Cenah. Bari mikeun duit ka Jang Imo ku anakna ditampanan bari seuri tanda bunga. Ih, sok tara urus ari mana mah siti kawas bodoh re naon-naon teh. Butuh mah butuh we teh kudu loba cincong da kami ge ku duit mah butuh. Tapi lamun carana kitu mah sok era kami teh. Asa beureum asa beungeut euy. Ek narimanan teh jadi kumaha nya? Hayu butuh mah butuh ya mun geus kerot dina hate teh. Mang Uu ngusap beungeut. Geus kitu nya seuri
Ya atuh, telemun tembong bujur mah nu era nampan beungeut. Oh, anehnya ti euy manusia mah erana teh ngumpulina beungeut. Mun aya ka era teh tarakan usejen pasti we kana beungeut contona. Lamun hitu tareubeun mitohai dan beureum teh beungeut. Bujur mah hare-hare we buni euy teu milu era euy. Tapi ti lamun dicarekan ku batur atawa dihina ku batur, dicabok pipi ku batur, nah atuh nu nyerina haceh nya. Mangos ya, sok ngalantur sagala upah teh dikop di jalanan maneh mah. Jigi kali tu gerak tepungan bimuna, isi areueuh manten. Kudu gasik aya janggi teh, nu paheut mah kudu bisi nguciwakeun batur pamali. Sedengkeun ngajaga kapercayaan teh sakitu hesena. Bisi ti embungeun ka papanjangan ngobrol, Damang Uuh mah lamun geus ngomong teh sok ka mana bae. Oh, bang nyongkotkeun kopi heula tuh, ngewa isirah meni kami carang kieu. Bisi dikarayapan kararange di jalan nongko. Mang Uuh ngusap sirahna. Nah, anu carang teh terap uguh ngomong ai maneh. Bebuk, nah anu carang mah lain huluna. Dengan hiji hulu mah, jawab Mang Uuh bari nepak sirah. Meninga beletrak nyeh bisi ti seuri. Babaranyeun pisan sia mah hirup teh meni mung ka tembong buuk carang ge. Jiga rek nganyang ka bebene we nya. Keun mae atuh carang ge da moal beurang di karepan deui. Atawa ayuman atuh ku buuk kami. Cek bisi ti bari nangtung. Tuluy asup ka kamarek nyokot kopea salakina. Teulila geus balik deui bari mawa kopea nu anyarkeun. Hari mana yang menisok ngahina ka salaki teh? Dihona. Mang Uuh ngajewang kopea dat didedetkeun kana sirahna nepi ka ngalelep. Jung nangtung tuluy indit rek nepungan bimunah cenah. Rek marentah kanu ngaramet sangkan isukan ngamimitian digawe. Wanci magrib Mang Uuh kakara balik deui ka imah. Sakabeh pagaweanna rengse. Malah mah nu digawe teh aya tambahna jejeg 10 jalma tangtu widaria atoheun sabab kitu kahayangna barang datang ka imah kasampak Pak RT palebe geus lila ngadagoan sigana mah rek aya perlu ka Mang Uuh da katara semudines. Uluh beuning aya tamu iteh. Nah meni kagok teuing Pak. Cek Mang Uuh bari neuteup ka palebe jeung Pak RT nu geus ngadagoan. Ka dieu mah beurang keneh Mang Uuh. Sugande aya di imah kieu mang yeuh kulantaran aya nu rek dibadamikeun. Wayah nangke sabada isa ka imah kuring nya. Urang ngobrol di ditu, cek palebe bari neuteu. Ulah. Naya naon palebe? Ayeuna we tuh naha? Mang Uuh kageuteun. Ih moal bisa ayeuna mah sabab kaburu magrib. Malah mah telat ka masjid oge jigana teh. Lumadang gewe ka ditu nya. Palebe nangtung malah Pak RT nangtung gerek barali. Nyemang atuh ari kitu mah. Tantos palebe abdi ka ditu lah. Jawab Mang Uuh daria pisan. Geus kitu mah lewas palebe jeung Pak RT baralik nu saterusna mah arinit ka masjid. Ari Mang Uuh jeung Bisiti bada magrib dariuk di tengah imah. Malah Jang Imo milu ngumpul di dinya teu jauh jeung bapana. Sedengkeun di luar geus poek sarta ti iseuna keur nu kadengengan gaang jeung jangkrik. Rek naon palebe teh nyatinya? Nyarita tawah teu ka maneh. Heran akang yeuh. Mang Uuh ngamimitian nyarita. Manehna ngarasa reuwas jeung heran ku caritaan palebe, bisi aya mata kriweuh ka manehanna. Da teu nyarita naon-naon ka kuring mah. Ngan rek ka Kang Uuh cenah ngomongna teh lantaran aya nu rek dibadamikeun. Tapi henteu ngabejakeun urusan-urusanna mah. Atunya caricing mah ku ngadagoan Kang Uuh. Tapi Kang Uuh balikna bae burit geuning. Emal bisi ti bangun hanya ka da manehna ge panasaran. Alah aya naon atunya bobo euy aya nu teu beres yeuh. Lantaran di lemur urang teh aya matak sieun jeung geuman loba panyakit anu tumiba ka sakumna pangeusi lemur. Nyatana panyakit borangan. Da loba pisan nu tarawani bijil ti peuting teh sarieuneun ku setan hulu euy. Ah, pira ku rek ngurus weh nu kitu patut barina oge da loba deui pagawean teh. Di siti teu pati panuju ka salakina nyaritakeun jurig hulu sok ka suat-suat hatena inget ka anakna nu geus maot. Ih, kumaha tuh ti iwati eta nu keur dipalikiran ku batur oge. Sabab geus lila ngajadikeun bahan karibeuh ka sarerea ieu teh. Sigana bae euy nu rek dibadamikeun ku palebe teh urusan ieu jigana teh euy. Ceuk Mang Uuh kawas nu geus ngarasa yakin da Pak RT kungsi badami leutik jeung manehanna. Badami leutik teh para mitra. Babalaguan nyangan. Heuh kajeun atuh. Kumangke we atuh barina oge. Buru-buru tepungan palebe ka ditu. Tapi di dituna ulah lila teuing, kuring masieun, di imah we lalaki teh kareureung.
Oh, gada mau lila di tuna, oi bising tu bisa balik mah. Dasok sieun ari sorangan teh lah. Kitu tembal Mang Uu dari apisan barangkeur kitu kadenge sora bedug isa ditakot, disusul ku sora nu adan. Alhamdulillah geus isa geuning tah. Jung Mang Uu nangtung tuluy kacai. Di siti mah cicing dininya bari ngalamun ngahareupeun Jang Imo nu keur diajar nulis meni geus loba pisan beunang. Gancangna carita para mitra liwat isa Mang Uu amitan ka bisiti. Leos init ka imah palebe bari mawa batre, najan sieun geus kapaksa init lantaran teu wani baha kana parentah palebe. Tekung silila geus tepi ka sampak teh Pa RT geus aya di dinya, dibaturan deui ku sawatara jalma nu ngahaja dionang ku palebe. Malah ayaan di pastel jeung subana. Tah geuning geus datang Mang Uu, mangga calik mah. Palebe bungaheun. Kadatangan ku Mang Uu, gek Mang Uu diuk bangun tenang ku sarerea dibagiakeun cep jempe. Udah naon itu palebe lah. Ulah seueur teh ngobrol kana sanes-sanes lah, sabab bakal nyaepkeun waktu sieu. Nu akhirna abdi lami di dieu. Lamun lami di dieu hartosna peuting teuing balik teh, mun peuting teuing hartina sieun di jalan. Mun sieun di jalan bakal lila datang ka imah. Mun telat datang ka imah pamajikan bakal ngamuk. Mun pamajikan ngamuk hartina balai. Tah kumargi kitu lajengkeun we lah kana pokona mangga ngabitan. Ceuk Mang Uu bari seuri nyarita para mitra sadaya. Meni dikantet-kantetkeun. Panon rurat reret ka sakur nu aya di dinya. Oh hayu atuh. Urang langsung kanu jadi poko pangkalna. Kieu Mang Uu nu ngariung di dieu teh kabege nu keur susah. Jeung nu tah susah. Lain susah ku mikiran duit atawa beas, tapi ku ayana juri gulu tea, Mang Uu. Mang Uu geus kalingitan budak hiji, den subana bingung kuina nu didodohowe ku juri gulu. Atuh nu sejena geus kalingitan putrana sanasi pisan jeung Mang Uu. Tah kulantaran kitu, ieu teh ngahaja diriungkeun. Ari maksudna urang malikiran, neangan akal tarekah keur ngusir juri gulu. Ari sabab nu jadi bang baluh ka urang sarerea teh taya deui lian ti juri gulu. Da bubu terus-terusan ngancam kana katentreman urang sarerea. Jeung deui ngancam kana kasalametan barudak ta ieu. Korban teh kabege budak. Kitu tah maksud ngayakeun riungan teh di dieu teh. Palebe ngajelaskeun heula pamaksudanana. Atuh Mang Uu meni rumenghap. Da teu jauh tina taksiran manehanana yen baris kitu. Nu baris di sawalakeun teh. Nyeunuhun atuh ari kitu mah da leres pisan karaos ku abdi ge palebe. Eta kajadian teh ka Cidamata Kariwangna ka sarerea teh nanging bade kumaha tu nu dimaksud ku palebe teh teh. Naya rencana moro jurig atawa kumaha teh? Mang Uu nanya deui nu sejen pating serenge sirileuti. Ih, lain moro jurig Mang Uu da hese morona ari nu kitu mah. Ari uring teh geus asak badami jeung para bapa nu aya di dieu nyatana nu rek ngajalankeun akal tarekah pikeun nyingkahkeun eta setan. Ari carana rek ngayakeun hajat. Hajat oar. Palebe nerangkeun rencana-rencanana. Hajat oar. Hajat oar teh palebe ajaran di mana teh? Ih, tong maluruh nu jauh na mang pokona mah urang ngajalankeun tarekah we ieu mah. Perkara hasil jeung teu nama urusan nu maha kawasa. Oge gumantung kana patekadan urang keneh. Ari hajat oar teh kieu, urang ngajak ngayakeun hajat tapi ulah di wawangunan. Kudu diburuan imah atawa di lapang nu lega. Sakabeh urang lembur kudu kumpul marawa dahareun sabogana-sabogana. Sanggeus diijabkeun sarta acara geus rengse. Eta kadaharan sina didalahar ku barudak. Rek parebut ge meunang. Tapi ulah dibawa ka imah kitu rencana teh mang. Palebe Daryanaker. Kitunya. Ari abdi naon tugasna tu jeung kudu kumaha? Ceuk Mang Uu jiga can ngarti. Lantaran ari hajat warna mah kawajiban salembur, tapi manehna dionang jiga nu dinesnaker. Tah Mang Uu teh geus meunang balai sarta kungsi nyaho kana kajadian sawatara taun ka tukang. Dina mangsana basami jumeneng kene. Tak kulantaran kitu tangtu Mang Uu terang kana riwayatna sarta bakal terang kana tata carana marancahan. Jadi hajat rek dipasrahkeun ka Mang Uu keur mimpin. Tak kitu rencana kuring teh sarta batur geus satuju.
Na atu para mitra sadaya kepengdeh mang uungarenya grewas. Lantaran maneh narek tititah ngaluhuguan hajat oar, padahal mah teu bisa naon-naon, bingung kabina-bina teu sanggup ngajalankeun nabi sisalah. Ah. Oream bae be. Teu bisa kuring mah teu bisa salah kejap ge. Cek mang Uu terang-terangan lantaran bener-bener teu bisa nanaon, komo ngaranana ge hajat nege kakaranya nyaho harita. Wah, namani harewe setuing mang Uu. Teu hese ngalulungguan hajat mah pila kadar nyeungeut menyan jeung diijabkeun. Yo, bila kadar mimpin hajat diburuan, ari maksudna masangkan lemur urang dijauhkeun tina balai, utamana mah tina gangguan jurig hulu. Kumaha we basana mah pokona mah lemur salamat eusina ulah diganggu ku bangsa setan jeung siluman dasakitu. Cik palebe bari pepeta. Atuh beki bingung emang Uu teh manehna teu pati wani pikeun ari mana, tapi mang Uu kalah ka ngahuleng semu bingung. Ih, kalah ka ngahuleng mang. Ulah mumpang deui atuh da pagawean mulia itu sabab ngabelaan batur salembur. Mamang teh geus meunang kapercayaan ti balarea dipasrahkeun tugas ku palebe jeung sesepuh sejen. Nya eta purah bebela ka balarea. Tapi naha make nolak? Tampi we mang, sabab palebe jeung nu sejena moal pati-pati merpercayakeun ka mamang lamun sakira moal mampu keur ngajalankeunana. Tah kitu cekuring mah. Subana milu ngarojong ka Mang Uu satengah maksa sangkandae. Atu kalah kabeuki bingung emang Uu teh da puguh berat narima tugas model kitu. Nasoheula para mitra. Harita palebe tuluy nyarita. Kumaha Mang Uu? Daek dawan teu. Lamun daek ieu acara urang jadikeun, isukan urang jalankeun, da balarea mah geus dibejaan kabeh oge. Palebe menta jawaban. Tapi Mang Uu beuki lila ngahuleungna atuh jep sarerea jempe. Ngadagoan jawaban ti Mang Uu ari nu didagoan kalah ka ngahuleung jiga ngalamun ngupat jeroning hatena. Beuh. Kudu kumaha yeuh? Aing teh pupuguh kudu jadi tukang ngadoa, jadi tukang ngijabkeun hajat. Makani ngurus jurig ulu teh nu sakitu jahatna. Kumaha mun manehna mali ceceum ka aing? Komo mun ku aing dititah balik mah tangtu ngaharengan meureun. Ih, haroream ting ah. Rayat jiga aing kudu ge dibelaan, kudu ditarulungan, lain kudu dipajukeun ka hareup. Tapi carita Den Subana alus deui cenah. Aing teh dipercaya ku balarea jeung para sesepuh. Moal pati-pati bari tugas kieu, lamun sakira moal sanggup ngajalankeunana. Bingung ya Mang Uu ngusap tarang jajantung ratung tutunggulan. Hate pating sareblak ari awak ngucur ku kesang nu nyorolok dina tonggongna. Hi, nah kalah ka ngahuleung Mang Uu. Cenah hayang terereng se tapi nah tulila teuing rek ngajawab teh. Sok atuh geura jawab ngarah terereng se. Mun sagala rupana geus rengse Mang Uu bisa balik sore-sore. Palebe nanya deui. Ke palebe ke lah. Bingung kuring teh itu. Lah. Dan canya waktu jampe-jampenan aku du. Kumaha mimpin hajat oar teh da rasa bingung itu. Ngarana ge kakarang adenge ayeuna hajat oar teh naon atuh. Mang Uu kalahkan malik nanya lantaran asa teu puguh rarasaanana. Wang Mang. Bila kadar ngijabkeun bari nyang hareupan sasajen. Tuluy bejakeun maksud-maksud urang sarerea pikeun nyingkahkeun jurig hulu. Tangan sakitu basana mah kumaha Mang Uu eta mah. Rek ku basa Sunda meunang ku basa Indonesia meunang. Ceuk palebe tegas. Oh nyari kitu mah teu naon-naon atuh lah. Keun wae urang ngijabkeun kabeh nya sugan bae hayi. Bisa ari geus dipapacaan heula mah. Mang Uu nyanggupan lantaran palebe geus masrahkeun kapercayaan ka manehanana. Palebe geus seren sumeren dina hal ieu mah Mang Uu anu baris bisa kitu ceuk pamikirna. Tah kitu we sing tegas na di mama. Moal matak naon-naon ieu malah bakal nguntungkeun ka sarerea. Muga-muga we eusi lembur ieu teh sing aman. Ulah kaganggu deui ku jurig ulu nu kacida jahatna. Jangan sakitu perluna teh mang. Nuhun ari kersa nampi mah. Palebe kacida bungaheunana malah nu araya di dinya ge barungaheun. Aya kumaha isukan teh palae? Di mana tempatna? Mang Uu nanya deui.
Nya urang di pakarangan bumi den subana we, sabab ngan dirinya wungku nu katimbang lega teh. Dan wis ejen mah hareureuh tempatna oge. Ari waktuna kira-kira jam 8 isuk-isuk tak kitu mang. Palembe nerangkeun rancana nu salengkepna. Hartos atuh mang atuh ari kitu mah. Mang Uu daek teu daek kapaksa narima kana tugas nu dipasrahkeun ka manehanna. Saterusna sarerea ngobrol heula sakeudeung, tapi obrolanana teu jauh tina rencana isukan teh. Nyawalakeun ngunu nu perlu diayakeun. Sanggeus para mitra sadaya babalah gempagan beres sarerea marulang deui ka imahna. Kocapkeun isukna Widarya jeung rebun-rebun keneh geus init ka sawah rek ningali nalingakeun nu digarawe. Malah bimunah jeung baladna geus arinit ka sawah rek ngajalankeun pagaweanana atuh teu milu hajat oar nu rek dilaksanakeun poe eta sabab geus kagok ku janji tea. Ari di imah Mang Uu isuk-isuk teh geus haneuteun kunu ngobrol lantaran bisi ti panasaran pisan hayang nyaho kana babadamian antara Mang Uu jeung Palebe peuting mah teu kaburu da terus sare. Aya naon peuting teh Kang? Namani kamalinaan teuing atuh. Lain kamalinaan di tapi nu disawalakeun teh penting pisan euy. Malah nu ngaitkeun diri Akang sorangan sabab Akang teh kapeto kudu ngijabkeun hajat oar. Murek dijalankeun ke beurang tak kitu ti. Jawab Mang Uu bari regot nginum cikopi. Hah? Rek jadi ajengan maneh teh Akang? Ih, ngomong teh sok ngeunah ka dingin wae sia mah tarang ngeunah teh ngadengena. Jadi ajengan atuh tapi jadi pamimpin upacara. Ieu mah lain dakwah, lain ngaji, lain tapi ngusir lelembut nu jahat ieu mah ku jalan hajat oar. Susuganan wae ku cara kitu lemur teh bisa selamat. Ieu mah susuganan kitu. Sabab dina danget ieu mah sakadang juri guru teh marakayangan tak kitu cenah ti euy. Man Akang susah ieu da teu bisa ngijabkeunana atuh. Kudu kumaha nya lah. Kakang ngadenge da hajat oar-oar kitu mah. Lain aya ge Akang ngadenge teh roae kitu lain oar. Ieu mah deratu hajat oar sagala dasar palabewe sama Cik Mang Uu Daria. Oh, kitu. Teu sangka tuh boga salaki jadi kepeto jadi pamimpinnya. Lumayan mimpin kitu mah atuh dasar ua dipercaya ku balarea. Nu hartina boga pangabisa. Kieu ayeuna mah Kang dina ngijabkeunana bejakeun ka juri gulu. Lamun keukeuh hayang ngaganggu ka urang manusa, ulah kasamarangan jalma. Ulah ngaganggu kan teu boga dosa. Hakan we jalma-jalma nu ngaraco kitu. Beakeun jalma-jalma nu gara-gara dosa tak kitu Kang. Jalma nu sok korupsi beakeun tah cekrokan. Cetrokan kabeh diulah ka budak anu masih keneh. Eueuh naon teh eueuh dosana. Jelma-jelma nu wangsa tukang renten cetrokan tah. Tukang nipu cetrokan, bangsa garong rampok copet cetrokan kabeh. Cek bisi ti sangeunana bae atuh ngajenghok Mang Uu teh. Ih. Kumaha ari maneh piraku nyebahkeun batur. Ih. Ulah diwiji-wiji kabeh ge urang teh, ulah diganggu. Mending ge urang mah sina kabur we juri guluna. Sina ninggalkeun lembur Ciberod barina oge. Diungka ditu ka sabrang ka Palembang. Tak kitu niat Akang teh. Nah, atuh make nanyakeun ari geus boga ka hayang sorangan mah. Terapuguhna naon teh sok mawa karep sorangan teh ku aya juga. Kumaha Kang Uu? Kami mah rek lalajo. Nah, kumaha hasilna? Ngan lamun di ka sabrang Palembangkeun meureun ka ditu urang Palembang meureun raribut meureun. Nah, kumaha make ribut sagala? Meureun jurig teh kumpul di Palembang kabeh. Ramitra sadaya. Aduh. Dasar aja. Mang Uu ka seuri para warga sadaya. Ih, ari mana eta mah ceuk pariwasana lain Palembang di Sumatera beunting Palembang di mana eta mah. Ari mana sok aya aya wae segala-gala teh. Geus kitu we tilah. Pokona mah ulah boga niat yayil ka niaya. Suha nu ngaco nu gede dosa nu kitu nu kieu ulah disebakeun ku urang teh. Keun bae da kalakuan manusia mah aya nu nyatetna hade jeung goreng moal patukeur. Hade bakal natrat hadena goreng bakal ngarengkol gorengna. Awal akhir bakal karasa wawalesna. Atuh teu di akhirat di dunya ge geus karasa, teu di dunya karasa pasti di akhirat karasa. Da kitu ceuk pamanggi Akang nu bodo. Jadi jelema mah mun melak cabe moal jadi bonteng, melak bonteng moal jadi cabe. Pokona hade jeung goreng mah jelas. Da kitu euy ti. Jadi perkara eta malah keneh daya nu ngatur ieu. Ieu mah nu penting mah hitung-hitung curak-curak we lah. Kitu. Nah, jadi raisual manusia mah akhirna bakal meunang wawalesna.
Atu cina mun hade bakal menang ganjaran. Mun goreng balas apa balas balitungan anak. Lada lain manusia nunang tuken angin rumah kawasan nunang tuken soal kita mah soal dosa mah lain urusan orang jeng orang itu mah dosa mah urusan orang jeng pangeran. Tak lantaran kita ulah goreng hati najan kajal malu badosa kita tepoe kudu didoakan sina selamat. Da urang mah teu nyaho sanu loba dosa sanu henteu. Da urang mah teu bisa ngukur dosa. Da kitu nu matak oge ngan sigana wungkul si eta loba dosa, si eta loba dosa. Padahal mah can tangtu. Jeung dinyangka ka batur kitu teh bae teuing manehna leuwih leuwih alus ti badan urang. Pan urang nu dosana teh teti. Mumatak nu kitu mah sereun geuneh ka nu maha kawasa. Sina babalik pikir atuh lamun bener-bener manehna ngarasa dosa sina incap. Sina ngajalankeun amal hade. Tak itu kudu mati lain nyebakeun. Goreng lah. Ulah sok nyebakeun batur barin oge. Cik Mang Uu meni capetan. Manehna bet dumadakan bisa nyarita da memang najan bangor ge hatena mah bersih. Para wargi anu mulia, bisi ti tuluy nyarita deui. Kajeuna tu ari kaharti mah pek wae kumaha Kang Uu ijabkeun wae sakahayang Kang Uu. Da meureun geus boga ukuran sorangan mana kitu oge. Cik Bisiti bari nangtung tuluy ngasurkeun seuneu ngasakeun sangu nu keur sasarap. Geus kitu mah Mang Uu teu ngomong deui lantaran panon poe geus moncorong kana waktuna haja teh geus deukeut pisan. Ngasoheula para mitra. Para mitra kaum dangu, sanggeus sasarap Mang Uu indit ka imah Bu Warti. Sabab hajat oar teh cenarek dijalankeun didinya, malah bisi tiga milu udah hayang nyaho cena. Barudak meninga bring harayang nyaho komo da bakal aya rebutan dahareun, rupa-rupa jeung loba dahareun nungareuna. Kasampak teh di pakarangan imah Bu Warti geus loba jalma. Barudak meninga gimbung kolot-kolot pating rariung sasajen geus ngabarak dina taneuh. Malah palebe jeung pa RT katut inohong-inohong liana geus araya karumpul nungguan prung na hajat oar. Atu barang jual Mang Uu teh sarerea meni cucuring hak danu dariuk oge ngadak-ngadak cengkat. Tah geuning Bapa Uu parantos sumping mangga atuh linggih Pak. Cek Pak RT bari manggut. Atu Pa Mang Uu maharita teh para mitra sadaya. Dijieun gegedean geur sarerea seuri Mang Uu kalamas kelemes rada era parada tapi bungah deuih pok ngajawab. Nuhun Pak RT lah. Upi sagala rupina parantos lengsei teh. Mangga tu urang lajengkeun wae lah supados engarengse. Cik Mang Uu bari terus mariksa sasajen nu geus ngabara. Lain mariksa bisi aya kakurang, tapi hayang nyaho kana hiji-hijina da manehna maka kakara nyaho harita teh. Duh rupina mah. Teu hideung diantos mah we tu nyangakeun ka palebe lah heula. Pilih aya nu peryogi diumumkeun ka umum. Cik Pa RT bari nyarita ka palebe. Atuh para mitra palebe nangtung digireun subana. Oh, tu aya naon-naon deui lah. Hayang mangawe jalankeun ijabkeun dan nurutkeun harepan balarea. Sangkan lemur urang balik sabiara bihari sina aman taya kuciwana. Pokona pisan masing dijauhkeun tina ancaman si juri guru. Basana mangawe ku Mamang Uu. Cek palebe daria pisan. Teu katara aya tanda-tanda sejen. Cep sarerea oge jempe. Nyari kitu mah teu nanaon atuh urang jalankeun. Para hadirin supados caralik ye ngarah rada langkung naon teh karaos hartosna. Cek Mang Uu. Bari gek diuk-diukna dina taneuh teu make tilam beres mariksa sasajen tuluy ngahurungkeun parupuyan. Geus kitu ngukus ari hadirin nurut kabeh dariuk meni ngabeles. Jarempe tayan wani nyarita. Harita Mang Uu diperhatikeun ku sarerea rengkak paripolahna teh teu weleh jadi tongtonan jalma loba. Katarau ngirup jadi pamimpin ya. Meninurut kabeh ka aing si gana mah ini teh waktuna aing jadi pamimpin. Sok sanajan ukur mimpin hajat oge. Ate Mang Uu bari ngarekepkeun silana. Asup menyan geus meledung hareupeunana sanggeus negerkeun hate Mang Uu ngamimitian ijab kabul pokna. Gisim kuring pun Uu. Atuh amit ka Gusti Yang Widi neda idin pikeun nepikeun hiji surat ka para leluhur para setan hari kaula teh kawakilan kusakumna urang Ciberod dina ieu kasempatan seja nepikeun hiji paminta nu kudu dicomponan ku Andika
Aiji, lembur Ciberon menta dibebaskan tina gangguan siluman atau setan atau jin atau naon we nu sifatna lembut turgoib. Ari kaduana menta sangka dijauhkan tina balai. Nu diakibatkan tina kalakuan sawatara bangsa setan siluman dedemit nugis kumawani nyen kaributan di lembur. Sarta geus nimulkeun korban jiwa. Khususna kajurig ngajirin mangrupa huru jalma kaula menta sangka nyingkah di lembur sing jauh ulah rek datang di kadieu sabab kaula teu idin lamun anika tetep tumetep ngaganggu jeung ngaributkeun kabalarea mana komo lamun kudu ngorban ke nyawa tah ku kituna sakali deui kaula menta sangkan anjeun buru-buru kabur ningalkeun lembur init nilar lemah cai kami. Jung gerajung-jung lembur matuh bangsa lelemut gerajorak tempat panonoban para setan gerasungsi tempat cicingna para jurig ye lembur tinggalkeun ayeuna pisan. Cek Mang Uu bari murulukeun deui menyan paledung hasilna tambah loba meni mulek nu ngariung meni simpe kabeh ngarasakeun jeung sieun bisi aya kajadian numatak balai tapi teu aya naon-naon keur umumna. Ngan Mang Uu ngadadak barirat awakna dina puluk asa aya nu nangklok sakujur awak patin rariak paranas tiri atuh rada ngajenghok Mang Uu oge lantaran kakara harita manggih pangalaman model kitu. Nah kaya naon kitu nya babua si juri guru ngaganggu ka aing nya jangan barang hakan meureun jekate Mang Uu bari ngusap beungeut. Tului babacaan lalaunan tapi bari ngadeg-deg da puguh sieun. Hatena tagiwur teu puguh rasa. Kaayaan ngadak-ngadak keuman panon poe nu tadi bengras jadi haleungheum jiga rek hujan. Langit katutupan ku mega hideung puguh we sarerea meni ngarenya greuwas. Kolot-kolot pating lalieuk barudak pating rarenyag. Lantaran parobahan poe eta dadak-dadakan pisan. Tapi henteu nepi ka poek pisan ieu mah ngan ukur ceudeum jiga rek hujan gede. Waduh, kumaha itunya? Kayaan kala kabuki ngaco ya, aing teh bakal kapepen muncara kieu mah. Tapi ah, dalam watur jeung deui. Aya palebe ayeuna mah, cing ah, rek bobak deui. Ceuk hate Mang Uu bari ngarekepkeun silana, pok nyarita lalaunan teu kadenge ku batur. Beri gulu. Aing teh hayang wawu jeung sia teh ayeuna mah leuwih hade urang hare-hare hirup eh. Sia di alam sia, aing di alam aing. Sia mah tong pipiluhun ka aing bari oge da. Aing da mah milu campur kana urusan sia. Asa kula warga aing jeung jalma-jalma nu teu barogada satong diganggu ku sia. Tak itu ayeuna mah lah. Kudu nyieun kaributan di dieu bari oge. Kuna sia-sia aing-aing we nah euy. Cek Mang Uu jigana sieun maneh nambung ka babawa ku jiring hulu nu tangtu keur ameh. Barang geus nyarita kitu kudukna karasa rada hampang hatena teteng. Jajantungna teu ratung teuing lila-lila awakna biasa deui ngan kesangna meni nyorolok sakujur awak sareng waktosna ka bujing saya para mitra.